Ma ini. Dari mana jauh naon ini dia, Ma? Mirun sana tuh. Nuju memirun sana di sini ya. Mirun sana. Mirun sana tuh. Kena ruhai sayhana. Wah, Ma ya nama habuna geus modern mah nya. Modern lah geus kerubuh wae pengen diganti. Sok rubuh wae habu itu mah. Jadi diganti ku habu Lampung. Si demplon enggak mata buat talaga buat mana? Si demplon. Iya teh cenah mah habu buatan Lampung nya mah nya. Pastinya lah modern ieu mah dengan tren atau ge nya. Bubuhan gitu. Menang meuli sabaraha mah ieu teh habu teh? Ieu kan 85 diurang. 85. Iya. Oh. Isanya mobil mah cenah 55. 50 cenah, 50 ribuan cenah mobil mah. Ke tanah ke kali itu. Garilanya. Habu Lampung. Oh. Mata kangen mah eta teh. Suasana kos kieu teh. Jabah hujan ngaririncik. Aya ke ditunya. Ari si mah nyalira wae di dieu. Nyalira da barudak Mas Marisa. Aduh. Tapi sok kadari ya barudak teh tara. Ya, oh, sok sukan mah daratan. Sukan mah daratan ngarumpul nya mah nya. Di Tasik, di Banjarsari. Barudak mah. Arangan ini sorangan di bumi mah. Ngan aya nama meureun sehari-hari mah nyalira wae mah nya. Nyalira wae nama ulahan eta sorangan. Ngulaan diri sendiri. Ngulaan diri sendiri aya nama ya nu imam teu kapalai imam. Teu aya geus kolot ki pilihan mah mah geuning aya di. Duh, ngopi renginan tuh hana. Oh, siap mah, santai lah. Ya, badan nyangu atau naon mah teh? Mahal wae nyangu mah dan tas mambi ye. Oh, entos. Wah, ngahanetan awu. Wah, si duru bareng mah nya. Duru, sakana. Ieu teh naon, Ma? Parupuyan. Parupuyan teh paring teh naon? Paring ngukus. Ngukus. Nya meuleumenyan. Oh, nya. Meuleumenyan. Si Ma masih sok meuleumenyan nya, tara? Heeh. Uh-uh. Kalau menyanyi osok ini mengukus kali-kali. Sekali-kali masih osok keneh barunya mah. Osok. Osok mama. Jadi ya teman tradisinya mah. Kan ieu tradisi aya nama mah geus beda. Beda ieu mah geus dari arango eta teh amin, amin. Pengalamannya. Ayeuna mah ngawarni deui nya. Nya duka tah ayeuna mah. Ya lamun eta nya ngawengi meureun. Hujan wae deui nya meni. Ieu duh. Nya teh. Ah mah ieu ah bade keliling deui mah nya. Nuhun mah mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemah di ditu di eta nya. Badag-badag ge basana baka-bakna nya. Mohon sami-sami Ma. Ending kena lagu. Wah. Tah di lembur urang mah ieu teh. Aya keneh. Naon ieu teh ngaran teh? Pancuran. Pancuran atau pacilingan cenah. Pancuran di mana ieu teh? Daerah Tamiang Lega. Daerah Tamiang Lega, Desa Cimungkal. Walah. Ieu mah kawas. Naon ieu ngaranna teh? Kawas parahu ieu mah. Kapal karam geuning. Ngambang nih mah. Ngambang asli. Jadi cayana terlalu membludak. Tuh, cayana teh gratis jadi mau ngocor terus. Tiada henti. Tuh, aya pancuran hiji deui. Jadi lamun ieu ayaan pancuran hijina urang teh. Bisi arek ngompol, bisi arek ngawelu. Ya mah rada letik aja saya nak. Tapi majuh lah kalau umbeh mah bisa bersih. Di lembur mah masih ku ya taku
naon eta teh ku batu nyeseuh teh. Jadi lamun nyeseuh teh dina batu digasrok. Sabersih-bersihna. Tah lamun saperti ieu dicai ieu teh. Di pancuran ieu jeung pancuran ieu ayaan aya jelemaan daripada ngantri. Tah urang mah ka dieu jalanna teh. Kadinya kahanap ka walungan nyemplong we ditu bari ngojay. Lenglang di ditu teh aya hiji lembur ngaran teh lembur Cihikeu masih desa Cimungkal sadesa jeung ieu. Ngan ieu mah lembur tamiang lega cenah. Ngaranna teh lembur Buhun. Eta lembur Cihikeu, lembur tamiang lega jeung lembur Cipicung eta teh lembur Buhun. Lembur Karuhun. Jadi geus aya ti jaman Walanda baheula saur sesepuh mah. Tah di mana eta lembur Cipicung? Lembur Cipicung itu aya di ditu tuh posisina teh. Di dinya Cipicung pernah barata dieksplor ku urang. Lembur Cipicung di ditu. Lembur Cihikeu eta di dinya teh. Ieu lembur tamiang lega. Ieu teh lembur Buhun cenah. Geus lah ayeuna mah urang ku bahasa Sunda wae ngomongna mah teh kararagok. Dieu teh karek eureun hujan. Tadi mah hujan meni badag eta di lembur teh. Tah dirinya aya musala anu nyang celing. Padah di Cina aya jalmian tuh. Kabeneran di dieu teh keur aya erek acara hajatan menikahkan antara urang tamiang lega jeung urang Indramayu. Thank you.
Yo dapur na dapur kasabaraha ya teh Pak? Yo dapur nu kadua. Dapur kadua. Nah, ketiga kadua itu katilu. Nu katilu mah ditonggo. Ditonggo. Kahiji itu kahiji. Oh nu kahiji itu. Kadua. Kadua iya katilu. Dapur katilu mah masak kentang ya. Ya. Ada mulu Mustafa. Bahan Mustafanya. Mohon. Aya, cok. Nah itu barobo di dia. Di dia ngerendong ya. Hari ya teh sok diendongan Pak di teh henteu. Wah henteu. Henteu ukur pada hayeuna wae aya acaranya. Dina wae di lebetan sateh. Kan panen tadi dia sok dipake udah kelihar. Mundelit tadi dia tah. Mundelit dia tah. Mundelit dia nya. Kita dah dituturkeun di rumah bulat teh kali ya. Umah teh dituturkeun ka dia. Bapak Wi cenah. Cing ah bungan teu mere. Itu balik. Mundelit dek ngahenge. Subhanallah. Cang nong ke dapur utama. Iya, asap mak di depan. Sabun ini pohon lah. Iya teh sawerna tadi palihan dia teh seuranda cina. Anu mana wae ta? Randa buntutan sadayanya. Iya. Oh. Keur lalengohan cenah ieu namanya. Lalengohan heula. Tos.